Mang, orang dia lin. Heeh, orang dia. Kunaon gitu? Mang, ieu panganterkeun paket Mang ya. Paket saha? Paket Mang Angga. Ah, embung ku maneh we sorangan. Atuh Bang pangulangkeun Mang. Urang teh ogah nganterin ka dinya teh. Babangusna ketambahan deui pernah digaplok. Sih Mang. Uga orangnya ayo, sorangan ku maneh ah. Marga orangnya. Aduh. Mang ieu Mang aya yang rokok Mang. Lain masalah ngarokok, ari paketna beusi teu sesuai kana bogana, ayo urang mah sieun. Kan orang geus ngomong lain masalah duit. Sehingga paketnya mesti teu sesuai kana bogana. Kalau mun carana bisa siap bos. Dapat 6 bisa arek. Wih, kita nanaon teh ieu paketnya antarkeun ka Mang Angga. Bangus atau mending ngebul. Ngomong we yang leuwih. Aya nih story. Nah, menang baraha? 200.000. 200.000. Lain si gede atuh. Eh, karunya ningali boga tadi singeun. Anjir. Dah, bagi dua ya nama lah. Dinya 150 we nya. Oke, sesuai. Heeh. Nuhun ya. Oke, nuhun nuhun. Kayak sukan ka dinga si tukang paketna ka dinya pasti. Ada.